dipoto. Ayo soal lupa. Si Ohang nawat deh. Hah? Ayam yang dipoto jeung aing. Sampurasun benak deui di Ohang Manajemen Channel. Biasa acara ngador. Nah, ngador ayeuna mah ang bade aya naon uleman nya onangan ti nu gaduh maksad rarencangan garesan eta tapi duka mangan acara nate acara ieu teh acara pangaosan. Jadi Ohang non dia lebih siheon make ikat cenah onangan tapi ya di kumah-kumah ge keun urang aya urang tolabul ilmi lah wong aya namanya gitu tah nang mana-mana tapi ador ya Lur tos dugi ka tempat ka lokasi pengaosan karena alhamdulillah ya aya kerasan aya kenalan di Gunung sanes anu di Pak Haji Lili cerdas Rakana ai cerdas teh ya pokoknya mah cerdas gitu kan payahnya teh di sasat nama di aku heula di Rakana Kang Haji Lili cerdas oke lah nanti nyalinya mudah-mudahan poe ieu aya kaberkahan kaberkahan ya pokoknya masih barokah lah hidupnya nah gitunya nah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh oke ulah aku tonton terus ngador. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah. Bismillah. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wattawassaw bil haqqi wattawassaw bis sabr. Shadaqallahul 'azim. Para wargi sadayana ikut rotillah biirratillah bifadlillah
wa bi rahmatillah biidznillah urang tiasa kempel ngariung di tempat-tempatan dina raraga hitan saha bisi salah kianu sareng rapaka di buah hatena di Bapak Riyad mohon ngamuk ngaran alus sebenarnya Bapak Rian sareng Ibu Oresma bisi poho kadang-kadang sareng alhamdulillah urang ditepangkeun sanaos dina kaayaan kieu dina kaayaan non pandemi corona teh alhamdulillah jadinya terus aya izin beda lain kunanaon piraku teuing kitunya urang teh da pangajian teuing mah beureunan sanajan apunten teh sacaca sumkuring maraskeun sumarios sumkuring aya di dieu teh apunten kamina data dige ku MC sebatkeun Bapak Kiai boro-boro Kiai itu Kiai lain Ustad lain guru lain tak apa merenang teh nyantri acan si orang mangan ukur seniman tukang beureuy ngalawak berenangnya kan pedah aya leuwih teh goreng oge tis itu ka pemirsa tadi kasepuhan sareng Bapak Kiai Ici Pak Haji Ici Basari pamit apa Bisri Bapak Ici Bisri Bapak Haji Abdul Jalil Pak Paku Bapak Hilman Tompel beda lain kunanaon tadi kenal wawuh teh kerasa wawuh sah oh pas dilukakeun oh Hilmanto keun wae tompel oge ku diseri-serikeun rakyat yang serikeun pamimpin dosa ohang mancing nya intina Pak Kiai simkuring pada tamadah heula ka para kiai, para sesepuh, para guru, para ustadzah, abai sadayana wae anu kasebat warasatul anbiya da simkuring masana sasaha dalah lamun disebutkeun ada apa si ohang mah ukur tukang ngalawak dan dasar meureun anu hajat keukeuh petak lamun aya caritaan anu salah ulah nyalahkeun si ohang salahkeun mah sirian keukeuh atuh tadi tah wae kumaha kitu aya cai bedana teh kitu wungkul ngobrol dan sorangan cai teh heran bisi aya nu kiruh da kiruhan tong amis teh geus manis ya biasa janten jadi artina simkuring oge oh ilaha illallah nya pikir-pikir lihat okeun wae atuh bias-bias paji puntennya abi bade di dieu banyak kulat tong ni naon jeung nawaran
Sabaraha teh manis. Di dia alhamdulillah. Tuh punten ya. Oh kieu pantesan masih negara raneng. Oh meureun heueuh nya teka ciri. Keluar lah ngajak orang iya gue. Jadi inti nama simkuring mau disebut kajebak mah kajebak. Sudah kita ngahadiran pengawasan aya mubalikna uing ningalikeun ai petek laka bisa ngeunahna di eta nu MC geukeun Bapak Kiai di mana nah teh Gusti Agung tapi nya doakeun wae muga si Ohang sing demi Allah Rasulullah nya wallahi poe ieu peuting ieu Ohang ditembayan ngobrolkeun masalah keagamaan. Jadi atur nuhun oge sanajan rek nyarekan tapi atur nuhun oge ka panitia, ka parian, oge ka para sesepuh di dieu secara teu langsung ngaju jurung si Ohang ditah balik gitunya. Yang lain kunaon jeung memang aya ka. Jadi kumaha caritana cenah betaek ayeuna. Sabaraha minggu ka tukang si Ohang soan ka hiji kiai anu kantos terkenal asal kantos terkenal artosna kantos aya nu masih anu jangan kapungkur soan deui naroskeun kumaha ieu lamun aya tos aya nu masihan atanapi nu nyuhunkeun piwarang ngaos jawabanana naha pake jeung sieun da tugasna mangga mulai dari ieu da tugas dakwah atanapi nepikeun kahadean teh lain tugas ustad kiai jeung sajabana tapi tugas manusia sakabeh nu aya di alam dunya. Jadi silih ringan jeung dulur silih ringan jeung batur teh eta teh tugasna urang sarerea saur Pak Ustad saur Pak Kiai anu di harita sungkuring kantos soal atuh aroskeun deui ka bisi teu percaya ieu sejarahna kunaon pake jeung mereka baju kieu ieu teh pamerena meureun sabari kieu henteu meureunan sok sate gerada wah meureunan kitu ta ieu teh ti Ustad Hari Sunaria turunan Ki Cileong ti turunan Pak Haji Ade Kosasi Sunaria almarhum atuh ieu dibere oge ka ieu mah bener menang pamere eta mah bener deui sabari mere teh alhamdulillah gitu. Ieu teh ti Kang Jiro ari Kang Jiro teh nyata Kiai Haji Asep Mubarok nu Cikampek teh ieu teh dibere ari terus aya nu sumping ieu teh Kang ieu kumaha kuing geus aya nu anu geus nu nikah lamun sia jawabanna teh anu wae ngingan lamun sia hayang dianggap adik ku aing pek gerawanikeun sabab nepikeun kahadean mah lain tugas aing Ustad Bungkul tapi tiap jalma oge nepikeun kahadean mah kawajiban terus gitu Pak. Nah itu mata tuh Allah Akbar citu keun bae atuh aya kitu mah ditarima we carita atuh tuh kaya alhamdulillah batur mah hese ieu teh kopeah ieu teh hese sok aya teh kopeah siga kieu heueuh nya alhamdulillah pangarsa ieu teh dipaparin ku pangarsana Abah Aos
tisir narasa panjalu tuh ieu teh juta cenah pake kumane. Jadi intina mah pek siagra bener gitu meureunna. Yang geus ari kieu mah jadi intina poe ieu atuh nepi penting ieu kasih ohang lain rek mamatahan da sabab lain guna naon da parasaan mah dina Al-Qur'an teu aya oge saeutik ayat oge nitah bener kabatur tak kabeh oge nitah bener kasorangan kan lamun silih elingan pek jadi poe ayeuna uing marek elingan sorangan we gitu lamun aya beureunan anu kasentuh alhamdulillah anu teu wae piraku gitu da maksanya baginya eta mah da urang mah aya rahmat Allah laknat Allah gitu duana ge kagungan Allah urang rek kumana eta mah tinggal milih gitu. Tah kitu eta mah bubuka menawi punten geus pade diteraskeun wae Teraskeun. aing bisi tuh geus aing olokok teh geus keun wae bawa mana beuti tah aing itu Rumai dan ngasaran sorangannya keun wae mah geus kasebutkeun jadi urang Majalengka itu sama asin nama ayeuna mah geus 8 tahun teh jadi urang Majalengka jadi bahasana ge rada begitulah gitu aing baheula masuk nyirikan teh kalakah kagoda jadi we 8 tahun dia geus diganti KTP jadi ngilu gitu Gilu cenah ieu. Aduh, palakon ini. Mohon, aduh, iya saya perapakannya. Mohon, ulang kawitan wae. Bismillah, menjadi sekar pangjajab lampah. Sangkan tekad ucap jeung lampah teu tinggang incak dina jalan salah. Diwuwuh walahamdu menjadi pandung rambut takabur nupa bermuncul toleh muncul na badan sakujur panyinggir iri jeung dengki nupa beurit dina hati kepada ngarumpekan ngahalangan jorelatna teja Al-Qur'an kana hate-hate urang sadaya diberi kalimah kali dua sahadat sumpah janji hamo dan calinci udar tina tali gadang janji hamo silap bengkok sinembah angin kagusti nu maksuci tetana Allah Rabbul Idati. Oke urang sami-sami nyaksi taya deui utusan Allah anu pangagung-agungna tetana Nabi urang Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh ugia urang oge kagunturan, kaleleberan, sholawat sareng salamna teh mugia teras kocor ka anjeunna urang ngakak. Kaleleberan supaya sapaat rahmatin sajabina biasa ngocor ka urang sadaya insyaallah sanaos teh ditu ngalangkungan sabaraha tahap ka kulawarga, sahabat, tabi'in sareng sajabina ka urang meureun teuing iraha nepina tapi urang kudu yakin yen Nabi urang Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal gulungan urang lamun urang memang terus-terusan ngajaga ajaran manten. Amin ya robbal alamin. Itu. Kayak kita acara tangan kayaknya. Nan tadi dia berenang bingung. Nah, cenah. Ada seorang cenah kau hitanan. Tapi udah dibacakan wal asri. Masih pastinya. Mahulung gitu. Tah, kan wae dah. Ada bongan nih tauing jadi lieur kabeh lagi.
lieur jadi lieur kabeh ya. Kalau urang hitan heula sing goreng kantos naros ari hitan teh sabarna naha berarti urang mah persebut teh sunatan disunat cenah gitu. Ari hitan teh masalah mah dikeureut kokocokna nya keur lalaki aya nu ngajawab eta oge yen hitan teh sabenerna mah sunat cenah sunat teh naon pek teh teuing ngan maneh isuk pageto ibadah rek salat nya wudu heula meureunnan ari salat wudu teh mersihkeun najis tina diri tah meureunnan wayahna nu teu disunatan mah tiap wudu teh digosok teh kabayang teu kawat meureunna supaya leungit jadi euy teh berarti atuh ieu teh meureunnan berarti wajib ari kitu mah keur lalaki cenah kitu tapi alhamdulillah meureunnan tah jadi urang oge ngaturkeun nuhun urang ge kudu ngucap alhamdulillah syukur alhamdulillah geuningan sajaba ngaanam reuah hungkul teh saresna mah tos ngalakonan tugas anu aya nu supingna ti Allah Subhanahu wa taala nyaeta sakumaha ayat naon sih hah cek ayat nu apa tuh panjang teuing Pak ayat kursi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi satemana kami nyipta samata-mata tapi teu pati-pati kami nyiptakeun jin jeung manusia iwati jang ibadah. Ngajalankeun ibadah ngeureut budak teh berarti budak supaya isuk pageto teu liat teuing lamun erek jadi ahli ibadah kabayang namun geus kolot beuk canggih keureut hayang ibadah nyaho kana bag-bagan ieu beureun kabayang kula gaji teu mungkin memang ayeuna oge aya ayeuna mah aya kulaser segala rupangan era moal kitu intina mah alhamdulillah padian tos ngalaksanakeun ngajalankeun ibadah eta muncul kolot mah aduh abdi teh bade nya islamkeun murang kali intina salah sahiji syarat ngaislamkeun murang kali teh cenah ku di sepitan tapi di hitan gitu. Oke hitan oke sabenerna mah aya naon mudu disebutkeun ngahindar tina panyakit nya di hitan teh dibersihan teh nyaeta penyakit naon ari ayeuna mah corona meureunnan mudah-mudahan urang ngadua sing leungit nya isuk pageto tah ari nu hese leungit mah muncul deui nyaeta penyakit AIDS. Penyakit AIDS naon cenah lain penyakit kelamin sabenerna mah nu aya AIDS di dieu nyaeta AIDS. Hiji penyakit angkuh, 2 penyakit iri, 3 penyakit dendam, 4 penyakit sarakah. Itu kabayang. Jadi penyakit tuh ieu mugia kasengker sabab naon isuk pageto geus ieu nampa pendidikan anu bener, nampa pengajian anu bener hartina disakolakeun secara bener-bener kanu ngajurus kana pembinaan
Mobil digandeng. kolbu pembinaan otak anu sabener-benerna insya Allah da moal diantep ngeureunang gitu ya insya Allah pangitem kaneka pangarsana anu kagungan maksad varian sareng Ibu Risma da ieu teh ku saking ku kanyaan sanajan sabarang kanyaannya ka budak tetep nu ngaranna budak teh eta titipan dititipkeun anak kasanya kan bapakna ibuna ngan ukur katitipan ti bapana oge itu udah bener sabenerna mah ayeuna rek nyalahkeun saha sok indungna pelenung kebayangna geus kawin pelenung sabaraha bulan 8 bulan ieu kasanggupan awewe atawa kasanggupan lalaki hah dua nono aya carita di kuring mah ayo mas aya nepi ka jejebris gara-gara mana sih teh aing ka kieuna sih teh orang mau aing jadi tetehan tadi di Borogod aing aku sia di kitu aing nepi ka menanung kieu aing mau aing mah sia bayangkeun eta rek kumaha coba bayangkeun eta si naon si lalaki na kumaha ya urang aing teu ditinggalkeun bogoh jeung aya budak geus aya geus aya di dieu teh pokoknya teh pika tamah deui geus kitu teh kaluar pan nu ngaranna indung banyak adu regeng atuh sok ngaheuceun ieu pan aya da dieu bapana mah pan ngayang ngabantuan ke pan sarua eta teh naman ngan kitu urangnya kalau sarua kaluar mah ngan mun dijelaskeun rupa-rupa ya kana aya kumaha we loba aya bibinihan ngungkul tamah ambek sabab naon nu tadina palawang keun bae nya deui mah ye nu tadina leutik teh jadi lain wow keun bae da geus imah keun bae aing geus kudu kumaha amok teh jelema si awewe teh tuh cenah kitu amok geus amok anger ai geus 40 poe we ka ditu warugana ta dunya teh sementara teh eta dunya saliwatan teh nya wes ganu amok geus 40 poe mah apa jadi sabenerna nya artina ieu benang duaan jeung jojodoan alhamdulillah jadi yang geus buktina mah geus gede mah pada ngaku gitu pada ngaku jeung amanah ieu teh apana innallaha ya'murukum antu adul amanata ila ahliha jadi geus kanu bener-bener ditepikeun teh ka bapana ieu manusia ku aing dibere amanat jadikeun ku maneh supaya manehna bakal ibadah ka kami deui beureun kitu intina mah terus naha cenah tadi ohang tadi itu betul asli ci sumpuring bae naroskeun kangge ka tadi sasi ibu teh kuy mas nah utak jam si ieu nya da ibu mah paling Maria ayam dia pada tadi teman auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wal 'ashr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr
Sadaqallahul Azim. Allah. Bakal melok. Dan kena aja teh, nah aneh atau kumaha yun kakak gitu. Cek aku maknya al asli mama kayak sabara ayat. Apaan tilu ayat? Ya Allah. Coba deh can beres. Ayatnya 2 ayat. Wal asr demi waktu atau demi mangsa, demi wanci. Kurang Sunda mah lo banyak nya. Sungkuri kapungkur kantos demi wanci. Satemana jalma aya dina rugi demi wanci. Satemana jalma aya dina rugi. Iwal anu iman, iwal anu soleh, musih wasiatan dina bebeneran. Iwal anu iman, iwal anu soleh, musih wasiatan dina kasabaran. Lain wurbo lain. Oh, hari ini sabar nya lamun aya lamun nyanyi kitu teh nya iman lamun manggung biasana kitu biasana sok aya nyantu di sawerkeun ge sok kitulah beas-beas wae mah aya anteuing di dieu malah moal mikiran urang mah ai teh era mah itu udah bohong ya bohong sampai bohongan di dinya jadi enak kecil itu sadar ya. Jadi demi wanci singkuring tah meureunang nyoko kana surat eta singkuring oge demi wanci satemana jalma aya dina rugi. Mudah-mudahan poe ieu urang teu kaasup jalma anu rugi sabab ngeusian waktu ku ruang riung insyaallah anu aya guna tur manfaatna amin amin ya rabbal alamin. Bapak dari guna naon ari waktu cenah hang cenah kunaon cenah bat kana waktu sabab dari guna naon di tengah-tengah upami telapatnya Pak Haji punten ya ari waktu teh dadamelan Allah salah sahiji makhluk dadamelan Allah anu ti mimiti diciptakeun nepi ka ayeuna can pernah kadenge waktu mundur taat kana parentahna tuluy maju teh nepi ka iraha. Sedangkan manusia hirup katungkul kupati maut teu nyaho di mangsa. Tah meureunang noko kadinya si Ohang nolak jeung nolak we harita ngan kasebutkeun ka ku ayat ieu jieun meureunang jieun kahadean sanajan saayat jieun kahadean sok coba meureunang bisi isuk pageto erek ngalakukeun kahadean kaburuku umur maut teu apanya maut mah boa ibu heula boa abi heula nya ibu heula we udah itu kata Dalim. itu menang teu bisa nolak karena umur mah ya ayeuna kieu Pak Kiai hiji Pak Kiai Abdul Jalil masih kena untung ngalaman ngorak bener teh nu kolot mah pasti ngalaman
ayo urang nu ngora bakal ngalaman kolot moal hah wallahu cantang tuh tadi teh umur mah teh nyaho hirup katungkul kupati maot teh nyaho di mangsa tuh pupu panang tuh nu wae kitu aya pan teh heulai teh sok bayangkeun jeung loba di deuleuhan aing tapi tenang tapi tenang sadar teh sadar eta geus ditantukeun dituna jeung detik eta si ibu eta kudu heuan wallahi bener asli kudu ingat tadinya sabab urang kasengker ku waktu ya ieu mah lain tidak karena waktu teh di kira di masjid teh hayya shalah yuk kakak geus lohor deui lain buru kacai mah geus lohor deui duduk deui maju atau gitu deui kana tulisan teu rupa jadi sabenerna mah geus aya nu ngiketan geus aya nu naon-naon eta teh kabeh waktu kasengker sakabeh oge wallahi poe ieu si Ohang cantang tuh lamun teu dituduhkeun nya teu ditantukeun waktuna kudu panggih jeung urang dieu kudu bisa diajar tepang sareng guru sing kuring wae dipayung ieu cantang tuh alhamdulillah jeung tuh jabaning alhamdulillah teh kamari maningan apa sorangan hujan gebret deui nya ari ayeuna deui alhamdulillah aya ridona Allah kabeh oge mana ada budak gitu nah bener kudu gitu sabab lain kunaon ayeuna mun budak di ieu pan kumaha urang na rek didik siga kumaha ka budak nikah salat ibu-ibu ayeuna ieu ayeuna ngomong apa salat hari ibu kurang keur main game loba aja nama punten nya lain deui teu meunang kitu teh lamun teh heuh atuh mas najan taruh cekasananya ayeuna mah da dari awewe mah geus puguh ibu mah ibu-ibu awewe nu geus dewasa mah meureunnan pan aya mangsana cenah ngaresepan pada tangan tamu heuh tapi kan budak macan apaleun ibu-ibu naha tuh rek jawab naon geus api-api ngabohong set simpen HP api-api kaca karingkep di kamar teh berubah loleh asup deui keluar deui tah kitu contohan ieu moal nitah ongko ari manehna henteu bapana ge sarua geus maghrib belum TV belum ya budak naik abdas itu ge bapana teh kieu bapak ieu kamu ulah kitu jadi rek kumaha kena teh udah moal ngurut nya mata koge kana waktu isu page tuh lamun cekasana heuda kadangkala aya kasebutkeun kadangkala memang tiba heula ieu kolot nyebutkeun ieu yang ulah nepi ka kitu ulah ngalakukeun hal-hal anu teu naon teu guna sabab naon kaduhung mah tarati heula lamun disebutkeun kaduhung tarati heula berarti gara-gara waktu mah can pernah mundur ngurubus we tuluy cenadakeun bae sanjang aya engke deui teu bisa sabab nu kaliwat mah cantang tu pagantian nya tong boroning satahun sabulan saminggu
sapoe sajam samenit jeung sadetik oke da detik tadi urang tegas kaliwat mudah-mudahan ku ayana urang diingetan ku waktu urang bisa ngabebenah diri sanajan saeutik we da jelema mah kada bisa buku pokrolong urang oh nya urang teh kudu kieu teu bisa kabeh oge aya naon kasebutna teh aya bageanana aya kadangkala hate keur anu teu ngan pedah beunang sih ari mah poe lain poe deui ngajam atuh ngajam geus cukup ngajam atuh meuli detik ingat jeung urang teh di dunia umara urang teh di dunia ngan ukur jadi titipan da jelekna manusia ieu mah ngan ukur titipan da cangkang ngungkul da isu pake tong mah ditinggalkeun di cokot mah nya isu pake tong mah dikubur geus naon sabab naon ieu cangkang nu ieu si Ohang ayeuna di bibir rajuanan ieu di rajuanannya di rajuanan aya nu hayang dipoto ayo soal lupa si Ohang maot hah aya nu hayang dipoto jeung aing